Oke lur, sampai melanjut videonya orang ngerekomendasikan heula kemarin untuk mensubscribe channel anyarna Alan Suryajana nyeta Alan Show. Terus bagaimana nih nuges komen na video terakhir na dina channel eta, maka marane boga kesempatan untuk memenangkan naon cik eh? Nya eta motor Yamaha R25 jeng 2 buah logam mulia. Jeng bagaimana nih nu ek miluan giveaway logam mulia, maka marane kudu ngejawab bala pertanyaan nu aya dina video tersebutnya. Geswa pokoknya mangke tinggal klik link nu aya dina deskripsi video ianya. Inti nama marane kudu support terus channel na Alan So dengan cara dikumaha nya eta di subrek channel na nya. Hei, ka dieu gerak. Naon? Urang ek meuli apu yeungan duit nangke. Nganjuk meureun nya. Lah, lain nganjuk, urang teh kan ek meuli apunya. Ngan duitna engke. Ari nganjuk mah beda, ari nganjuk mah nya eta jelema nu teu boga duit tapi hayang meuli, ari urang mah boga duit mah tuh diimangan mayarna engke. Ngarti teu sia, ha? Sia tong macem-macem ka aingnya ngadudu nganjuk segala rupa. Aing mah saumur-umur can pernah ka nu ngaranna nganjuk, anti aing mah nya. Ayeuna we mayarna itu. Ayeuna kitu, duit aing mah emang aya tuh diimangan berbentuk sampeu-sampeu nang ke bakal dijual jadi duit. Ngarti teh sia, ha? Nganjuk ngaranna. Astagfirullah geus kana nganjuk deui wae sekali dinyebut nganjuk aing teunggeul sia, ha? Yeuh dengekeun geura sampeu nu diimah aing teh ke burit ge erek aya nu meuli. Mun geus dibeli ke duitna ge dibayarkeun langsung ka maneh. Lamun teh jadi dibeli kumaha? Pasti jadi, soalnya eta jelema geus diancem ku urang. Ca aing teh mun nepi ka teh jadi meuli di nuklir imahna ku aing. Teu ngerti, geus lah ye dibere ku aing. Nah, kitu atuh teh tadi teh sok ngajak ngesang wae aing teu ngarti sia mah. DP-an atuh seetik mah. Ampun teuing sia ieu teh apu euy lain apaan sama nih make DP segala rupa pirage harga 500 perak naik di DP-an sabaraha 100 ha? Nah, nganjuk. Hei ganteng, sia teh tadi ngan ayu nya ngomong ngunjak nganjuk sok iya apu seberaheun 1000an lain ke tenang ku aing geuleuhan jadi cebu gope lah. Amun nganjuk nganjuk we. Hei nuhun. Hehe, tipu deui ku aing lah. Hei, ek mayar lain. Najis teuing kudu mayar, teu waras apuna ge lah butut. Butut kumaha? Eta pas apu nak kana kadongdongkeun teh eueuh epekan. Lah mangnya. Iya nya. Eta kan apu teh ku aing kana kadongdongkeun nya. Tapi geuningan teu nyakrek eta kadongdong teh euy. Asak teuing meureun kadongdongna sok nyalahkeun WA. Malahan eta kadongdong teh kan asal mah geus nyakrek pas make apu kalah ka hipu. Geus nyakrek kalah di apuan tuh dah sia mah goblok. Terus aing nu salah gitu. Teuing. Sia tong nyalahkeun aing nya pan sia nu jualanna. Kan biasana eta teh. Da kakara meuli nage aing mah. Sok soto ya tuh. Ya, sampe meh dijual teh pan aya quality control heula meureun mana nu layak, mana nu kadaluarsa. Model sia we tah geus kadaluarsa geus teu payu ka awewe. Ngarti teh Sulaiman? Terus ayeuna kumaha? Heh. Kumaha cenanya gantian atuh? Eh meureun lah kadaluarsa nu kamari mah. Tuh kan nya untung can dibayar ku aing. Bayar ayeuna lah. Heh, engke terus ayeuna aing meuli Aida hiji pokona mah mun apuna alus pasti dibayar. Awas yakeun mun apu jeung Aida na kadaluarsa deui moal dibayar ku aing mah moal. Eh modus berarti sih wanya. Deken eh sih mahnya. Buru deken. Sok ngajak ngesang wae. Eh bangkrut aing ngawarung aing kieu carana mah. Lah. Dia gera ek nganjuk deui nya. Nganjuk deui cenah aing ka dieu teh mah modus deui si ayeuna. Apa lain ge mah nyarek mayar beungeutna ka sadikitu lah. Sok atuh geuwat bayar sabarahaeun di leuwihan. Ya dengekeun nya sia teh ngahutang bayar so hungkul. Lain kamari hungkul, minggu kamari, bulan kamari deui acan dibayar tanya. Sabarahaeun? Salawe. Sok ngarang sia mah salawe ti mana goblok? Atuh sabaraha? Pokona aing bung mere deui toleransi ka sia merukana aing sieun ku sia. Henteu euy. Anjir kurang ajar sianya. Jelas. Kata sieun ku aing. Henteu dong. Pirage tukang warung polontong sia sok ku aing mah dibeli warungna jeung jelema-jelemana sok tah. Lah apu ge teu kabeuli maneh mah.
Lain teka beli, urang mah mun meuli barangnya sok dicobaan heula. Mun alus jeung awet kakara dibayar. Baheula ge kongsi urang meuli motornya dicobaan heula ku aing teh nya. Kakara ge sapoe geus tabrakan, pejet we motorna teh dibayar we ku aing teh ka dealer ge. Kumaha maneh we lah? Ya ari maneh indit ka warung sok jam sabaraha? Nya jam 7 isuk-isuk jeung jam 4 burit. Emang kunaeun kitu? Nyang, kemah jam sakitu urang ek tutup we lah daripada pusing hareupan maneh. Oh, dasarnya.